segera datang kang kawardi sigra kang wau kocapa. Kang ngocapakan seking kerajaan surgawi jujuluk sang raja caang. Tujudipun parek ingkang senapati nurasa nur sarilan nur jati. Tujuga badan tenken kaayaan di dunya. Nyata ceritan rakyat letikot siak merayat padesaan nuju nyuhunkun tulung kaingkang raja caang. Nyata nur cahya. Gentem-gentem kaya sinerang baya metu Brahmapati. Sang Raja Nur Cahya ngandika, coba ayah naon patih datang rurusuhan ka kaula. Kaula nun, Gusti. Disimab dibadai nyangakin sembah kali pangabak tos sate acana ditaros anu langkung paos kusalira. Mugia ditampi abdi sadaya kaula nun. Pangabakti sampean ditarima ku kaula teh ditenden dihanap-hanap. Ditenden sapucuk ingrema kaula. Ayeuna aya naon gerapok tapi karurusuhan kitu sampean datang ka kaula. Kaula nun, Gusti. Abdi-abdi sadaya paratos nguriling ka pakemitan ngajajah ka desa-desa. Kangen nalungtik jalmi-jalmi anu nuju ka Talangsara. Samalih main ten nuju sing jararit sing karot seak nyuhunkeun tulung ka sarira Gusti. Kumargi anjayana nuju aya dina ka Talangsara eta ditarahan ku si kalangkang poek. Geura mangga langkung paos sarira Gusti. Nguping kana jeritan-jeritan jalmi anu aya di dunya. Ngadangukeun mugi kabul ieu paneda tina rumaos abdi balangsak sareng walurat mugi raksa nyawa abdi mugi aya kurnia nun pangeran nun Gusti anu ku abdi disambat sadidintenna mugi dangukeun paneda abdi. Di antawis dewa-dewa, taya hiji nusa pertos Gusti, dadamelan Gusti teu aya sasamina. Abdi Gusti mugi dipaparin tanda alamat pibagjaeun, singkat tanggar ku kalangkang poek, sareng ku nusanes numi kangewa, sangkan aranjeuna pating kelemes, ninggal diri abdi ditulung, sarang dililipur ku Gusti. Aduh, bener pisan eta pati. Jeritan rakyat anu kadege ku kaula anu sakitu lumengisna. Memang ayeuna anu sakitu menta tulung ka kaula, tah ayeuna kaula geus waktuna kaula pikeun nulungan ka jalma-jalma anu keur ditarahan ku si kalangkang poek. Supaya anjeuna gerabra-gera init ayeuna pati, supaya perhatian maranehanna dipindahkeun ngajongjon ngalawan musuh atawi malah ngalawan maraneh, supaya kaula pikeun turun ka dunya tanpa dikanyahokeun ku balad-balad nasi angkala murka. Aduh, atuh Gusti pamit itu mengaturkan nuhun Gusti jisim abdi. Bade pamit ayeuna kangge abdi ngalawan musuh-musuh anu dipingpin ku si kalangkang poek. Gerabra itit kacanya. Aduh, pamit kaula nun Gusti. Gerabra didoakeun ku kaula. Pamit kaula nun Gusti. Rabi doakan ku kaula, aduh, pamit kaula nun kuci di simabi. Rabi doakan ku kaula, antung pandu'a.
ayeuna kula geus waktuna pikeun turun ka dunya pikeun nulungan jelema-jelema anu di panjara. Tanpa kanyahuan kuala dia korawa atanapi balad tantara siluman. Lugawi dalumunur mimiti rayang rana keur naon ieu teh? Keur ngimpi kitu? Euleuh, aing teh keur ngimpi meureun. Saliwang, Salia, Astahiam, Harudang ye. Dewek ngimpi nu aneh euy, gancang hudang. Aya naon? Aya naon ieu teh? Aya hurang? Lain hurang, Saliwang. Hudang, dewek ngimpi. Wah, nyawayah kumaha ieu teh? Engke we heula. Kuring mah tiris keneh euy. Ah, eta mah paling oge kembang hees. His, impian penting ieu mah. Pasti ilapati sang raja Caang atawa ti karuhun urang. Lamun kitu, cing atuh caritakeun kumaha jujutanana. Kieu geurak, kuring teh ngimpi, dina impian teh nenjo hiji patani. Patani teh katenjo namani luar biasa, cahaya namani ngumpul. Hudang mani asa enya sing horeng teh ngimpi ke cenah nah bapak kuring kungsi nyarita kieu cenah lamun urang ngimpi panen hasilna mo cekil hartina
eta urang teh bakal papangeh jeung kabagjaan. Kitu cenah tah? Kitunya. Lamun kitu mah urang pasti meunang kabagjaan. Saperti anu dicaritakeun ku karuhun urang ngeunaan Gunung Sang Raja Caang. Apan cenah ti waktu karuhun urang diolo-olo jeung ditipu ku kalangkang poek supaya ninggalkeun gunung eta, tidanget harita nepi ka ayeuna urang hirup walurat dijajah ku kalangkang poek. Pasti ilapat ieu bisa jadi ngandung harti. Urang bakal kaluar ti kandang ieu jeung urang bakal balik deui ka Gunung Sang Raja Caang. Horse, hayu ayeuna mah urang ngaloskeun diri we. Is, ulah tarik-tarik teuing. Bisa kadengin ku panjaga urang si kalangkang poek. Engke jadi barabe. Keheula euy. Bisa wae impian eta teh datang nanti kalangkang poek anu ngolong-ngolong urang supaya urang ngaloloskeun diri. Padahal urang ke ditangkap jeung dipaehan. Ingat ye, tiba heula keneh si jahat teh salawasna boga maksud nipu jeung ngabasmi jelema. Nah, kira-kira mana bisa soleh mastikeun yen impian eta teh sumberna ti Sang Raja Caang? Ah, jika nama lain pasti ti kalangkang poek. Bah, moal mungkin eta impian asal ti si kalangkang poek mah. Lantaran samemeh kuring ngimpi, kuring nenedak ka Gusti Pangeran. Panulung urang sarerea, langsung kuring ngimpi. Nya seperti eta jawabna ti Sang Raja Caang teh. Jadi percaya we, impian ieu teh lain ti si kalangkang poek, tapi asalna ti Sang Raja Caang. Kuring ngarasa supaya urang kudu ngusahakeun sangkan lesot tina kasangsara anu ayeuna keur karandapan ku urang sarerea. Bener pisan oleh. Jiga-jiga nama, impian teh ilapat ti Sang Raja Caang. Ayeuna mah rek naon urang ngadago-dago deui. Mending oge, hayu ah, urang buru-buru, urang init ayeuna mah ti dieu. Kuring oge satuju, hayu urang init. Sabab, anu aya di luareun kandang, bisa jadi leuwih hade batan anu aya di jero kandang poek ieu. Jeung deui, lamun terus di dieu wae, urang bakal tetap jadi budak belian. Saumur-umur dipaksa digawe di candi-candi, jeung nyeunan patung-patung keur kabutuhan kalangkang poek. Diceritakeun tadi teh ieu anu mere impian ka kuring teh. Hatur nuhun Gusti, hatur nuhun Gusti, hapunten Gusti. Abdi sadayana jalmi alit, teu terang naon-naon sareng teu gaduh naon-naon. Mung nyuhunkeun pitulung we ti Gusti. Mugi kersa ngabebaskeun abdi sadayana. Kedah kumaha saleresna abdi sadayana tiasa kaluar ti ieu kandang teh? Hayu tuturkeun kami anakin. Ieu kandang teu bisa deui nahan marane. Mugi kersa ngapunten Gusti. Mugi kauninga. Tingawitan lahir oge. Abdi sadayana perantos dikerem di lebat kandang ieu dijadikeun tawanan. Kumaha tiasa kaluar ti dieu? Leres pisan eta teh Gusti. Cariosan Ki Saliwang teh. Teu aya lawang ti dieu. Kumaha tuh? Kapan kami nu jadi lawang? Kunaon maraneh teu percaya?
ieu kandang moal bisa nahan marareh deui. Hayu milu ka kami. Tugening. Kandang urang geus muka. Hayu urang kabur. Hayu. Tinggali caya geus mimitir sama samar geus meuleungit urang katipu ye tah nu matak oge tadi kuring ngomong impian soleh lain tisang raja caang hayu geus leuwih hade urang balik jig gerak ka ditu pasti katipu sia ke tong warah balik euy. Sobat urang sang lawang pasti bakal dongkap deui nulungan urang. Ah, tong ngarapkeun. Sabodo. Gelo maneh mah. Cirikeun gerah. Marane engke bakal katipu. Jeung marane bakal kaduhung sia. Kunaon nepi kaborangan kitu? Jeung gampang pisan putus asa. Lah, teu kudu malang. Genwae nu kitu patut mah sok sanajan milu oge pasti ngarisikeun. Kami anu sajati kudu percaya ka kami jeung kami arek nuyun marane. Hayu milu ka kami. Tuh nya cekuring oge sobat urang datang deui. Hayu urang tuturkeun. Mimiti leungit saur sang sajati anjeunna bakal nuyun urang padahal mah ayeuna urang butuh pitulungna teh kari-kari eueuh tah derengikeun euy ku ira laing kawas-kawas sora demit lain demit ieu mah pasti suara si kelangkang poek. Wah, jika nama bener omongan kisaliwang teh. Nah, ari aing bet bodoh kato toloyo. Make der percaya kana impian anak si soleh. Kernaon urang kabur ninggalkeun dulur jeung kulawarga. Dalam menterus ge, urang teh moal aya pangharepan. Moal bisa balik deui jika nama. Sieun kuring mah euy. Seuk engke ditewaku kalangkang poek di paehan. Kurang merek balik . Kumaha ari maneh astahiam? Tong salah salia, engke heula. Tong wara balik. Kapan tadi saurna kudu percaya ka anjeunna? Enggeus we. Tenang, Soleh, tenang. Sok sanajan akhirna si Salia oge milu balik tapi kuring mah penasaran. Hayu urang tuluykeun ulah pondok harepan. Aduh, kunaon manehna lumpat. Padahal lumayan urang geus nepi ka dieu nya.
Hayu urang cumeluk kasang sajati, kasang lawang. Duh Gusti, lawang sajati, ka abdi sadaya mugi kersa nulungan. Paparin cahya Gusti keur ngaleungitkeun poek sabudeureun abdi duaan. Gusti sang lawang sajati, hatur nuhun parantos kersa sumping deui kanggo nulungan abdi duaan. Hapunten we, nanging anu duaan parantos muli henteu tiasa ngiring teras. Sakali deui duh Gusti mugi kersa nulungan. Abdi duaan teh parantos capek, priyogi pitulung ti Gusti kanggo nuturkeun Gusti. Mung panuhun teh mugi ulah enggal teuing mapahna abdi ka kantun. Kapan kami anu jadi cahaya dunya? Di kami mah sama sakali teu aya poe. Lamun milu ka kami maraneh moal leumpang ti tatara jauh saperti dinu poe. Sabalikna maraneh bakal leumpang dinu caang, bakal meunang hiu. Hayu tuturkeun kami. Garulis euy. Jeung kaolahanana jigana pasti ngeunah. Hayu Soleh leureuhula. Kapan geus capek? Mending eureun sakeudeung. Dahar bari ngobrol jeung nu garulis. Nah sakeudeung. Mending cicing we salawasna. Kawas di sorga jigana. Astahiam, hati-hati tong kadinya. Tong katipu. Engke maneh dikerem deui sia. Hayu urang teruskeun perjalananana. Ah, moal kuring mah. Moal. Kuring mah rek di dieu wae. Jadi lawang sajati sarta caang mugi kersa ngahapunten. Rerencangan abdi parantos kagoda sareng kasingkirkeun ku hawa dunya hoyong hirup sangeunahna. Abdi oge digoda namung hate abdi keyeng hoyong dugi ka gunung sang raja caang. Abdi nyuhunkeun pitulung supados tujuan abdi tiasa kalaksanakeun. Kapan kami anu jadi hiru? Saha-saha rasa resep kadirina rek ngabelaan nyawana sorangan bakal kalungitan nyawana. Tapi sing saha anu nyegah karep sorangan di dunia ieu jeung ngurbankeun dirina lantaran kami tinangtu meunang kahirupan. Gusti, tingawitan perjalanan abdi sareng katilu rerencangan, eta impian ku abdi dilenyepan teras.
Nyuhunkeun tulung Gusti supados dijelaskeun hartosna eta impian abdi teh. Maneh geus dibere rahmat pikeun ngaguar jeung ngarti rahasia ngeunaan kumaha nepi ka Gunung Sang Raja Caang. Tapi aya jelema-jelema anu sejen nu dicaritaan ku si Loka bae nepi ka maranehna mah. Nenjo mah nenjo, tetep teu awas, ngadenge mah ngadenge, tetep teu ngarti. Kieu hartina impian teh. Binih pare nyaeta dawuhan Sang Raja Caang. Binih nuragrat di sisi jalan tea, gambaran jelema-jelema anu ngadenge dawuhan Sang Raja Caang. Tapi datang Sang Raja Poek jeung ngarampas dawuhan eta tina hate maranehna supaya henteu percaya jeung henteu disalametkeun. Binih pare urag-rag dina cadas mangrupa jelema-jelema anu waktu ngadenge dawuhan narimana kalayan senang hate. Tapi dawuhan eta henteu jadi sabab teu boga akar di jero hate maranehna. Maranehna percaya ngan sakeudeung. Barang datang cocoba maranehna mungkir teu percaya deui. Binih pare nuragrag kana rungkun cucu mangrupa jelema-jelema nu ngadenge dawuhan teh. Tapi cang saya jeung salempak nyang hareupan hirup di dunya. Kulantaran hayang ngaleungitkeun rasa cang sayana, maranehna mudag nu mewah jeung nu pikaresepeun. Kabehna oge ngahimpit dawuhan tea nepi ka henteu ngahasilkeun buah anu hade. Binih nuragrag dina anu subur ngagambarkeun jelema-jelema anu ngadenge dawuhan tea terus neundeuna dina jero hate anu ade jeung jujur. Maranehna tahan uji nepi ka ngahasilkeun buah nu hade. Kisobat, kami nu jadi jalan. Teu bisa saurang-urang acan datang ka Gunung Sang Raja Caang lamun teu milu ka kami. Hatur nuhun Gusti, aeh Gusti, Sang Lawang, Sang Sajati, aeh Sang Caang, Sang Hirup. Hatur nuhun Sang Jalan, Gusti Abdi. Kisobat, sebut baik kami Pangandika, hayu milu ka kami. Hayu urang nangan tempat, keur dahar jeung keur leuweung.
Pati, coba dia sing deket eta kaulah. Nun kaulah nun Gusti, unjuk sumangga jisim abdi badan yang akan sembah kali pangabakti mukia ditampik ku sadar panjenengan kaulah nun Gusti. Kaulah itu mau nerima karena sembah sampean monyet. Sebab sampean bungan gus tengah gugu karena perintah kaulah. Monyet kurang ajar. Sampean gus bisa ngalepaskan tahanan-tahanan anu memang ku kaulah kermejeh nadi jaga anu sabener-bener ngajurungan mane. Tapi mane tetep bisa ngajaga anu sabenerna. Monyet kurang ajar. Ku naun. Tepikin ke bisa kacolongan gitu. Monyet kurang ajar bidatang. Setan. Tengah gugu memang kakaula. Ampun Gusti ampun. Set. Sebab anjen. Kuayanak itu teh tengah gugu memang karena tugas-tugas kaula. Kernaun kaula nyin patih kadu sesamodaya gitu. Kaulah nun jisim abdi juga dihapunten sadaya-daya. Ayana gerabral init kitu bojet. Benangkan eta tahanan-tahanan anu kabur. Sabab lamun geus benang paneh bakal menang hadiah ti kaulah. Memang hadiah pangkat anu sagede-gede na sagede jiru. Kalayan menang hadiah, menang dahar di tiap-tiap restoran wilayah negara kaulah ieu. Gerabral gerabral itu kaulah nun Gusti. Pamit kaulah nun. Ah!